Tengah ditoel ku Syekh Maulana Hasanuddin. Hei, hah? Ngadu balap sih jeung aing. Batur mah balap teh di angkasa, batur mah balap di luhur, urang mah balap teh kan sakadar di sirkuit, urang mah balap teh cross dan lain sebagainya. Syekh Maulana Hasanuddin di luhur. Awas ya, ayo babarengan, tetapi awas ya nya, ngadu. Lamun sia mapatkeun babacaan anak sia menang, aing eleh. Tapi lamun aing nu menang, sia eleh. Lillahi lahum al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Para tamu bil khusus di Cikarang, di Cipondo, di Cilongo, bangsa cician lah. Alhamdulillah. Tetapi nu sangat mengejutkan, malam ieu urang dihadiri ku tamu ti Madura, cucu daripada Syekh Abdul Muhi. Pamijahan tama. Jadi ti Madura mah Syekh Khalil Bangkalan tama. Atuh heueuh eta. Kakarak digitukeun we kaget. Syekh Khalil Bangkalan alhamdulillah hadir di tengah-tengah urang. Ulah hayang neuleu nu mana, ulah hayang. Sebab beda jenis. Beda jenis. Besi bogoh bahaya. Kemudian Habib Cocoan. Para qori anu alhamdulillah telah mendengungkan ayat-ayat suci Al-Quran anu begitu luar biasa. Tika hiji kadua sampai katilu juara hiji kabeh. Tiluanana juara hiji, perebut nyana. Alhamdulillahirabbil alamin. Dina saah ieu alhamdulillahirabbil alamin. Urang bisa kumpul di Masjid Al-Istiqlaliyah dalam rangka ta'ziman wa takriman. Mieling karena sejarah anu luar biasa nu tadi geus diuraikeun ku Habib Umar. Bahkan sekelumit ku pun adi Haji Tohawi. Simkuring mah ngan sakadar nambahan saeutik. Lamun cerita tentang Isra, cerita tentang Mi'raj, alhamdulillah di kalangan umat Islam se-Indonesia bahkan dunia geus mengetahui. Komo di daerah Tangerang, Serang, Pandeglang, Rangkas Betung, oh, geus malik bosen deui lamun carita tentang Isra Mi'raj. Tapi kulantaran inu dicaritakeun nu Maha Agung, Maha Mulia, unggal tahun urang teu bosen-bosen. Sebab lain neuleuh perjalananna, neuleuh kangjengna nu dileumpangkeunana. Masya Allah karim. Lamun urang boga kabogoh ngaran Sarwiti dikiriman endog kue jeung sajabana ge laletik. Sebab ieu teh urusan nu kos kitu nama leutik tapi Sarwitina. Bih, Dikiriman kue cincin lain neuleuh kue cincinna. Sapira kue cincin nyieun bisa, meuli bisa, maling ge bisa. Tapi lamun dikiriman ku Sarwiti ya karim teu didahar di minyak misikan. Ditenda lagi geus lain tempat. Nu kuduna di tempat rak di meja ieu mah Masya Allah di tahapan lamari dupang luhurna. Teu meunang diganggu ku sasaha. Asal sepi bae dicokot dicium. Masya Allah lain kuehna tapi asa nyium nu ngirimanana. Bahkan dibuka bungkusna eta bubuleudna dicolok ku nya. Ya keindahanana luar biasa. Jadi nu diberangkatkeun ka Kangjeng cerita maulidan, cerita rajaban, urang nu dideuleuna Kangjengna Masya Allah karim. Lamun geus ngadenge Kangjeng terasa indah hati. Poho kana segala-gala. Sebab naon? Kangjeng teh lain manusia biasa. Nu mantak Kangjeng Nabi bisa hiber atau lain cara Habib Rozak. Nu mantak Kangjeng Nabi bisa mi'raj atau lain cara Habib Rozak. Lah Habib Rozak mah mah sampah. Bisa. Maka di tengah-tengah peuting ieu sim kuring endek nambahan tina materi-materi cerita nu tadi, endek nambahan saeutik. Setiap tahun urang nyaritakeun tentang Isra Mi'raj. Hartina Isra perjalanan di tengah malam, geus jelas ayatna. Mi'raj naik minal Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Nu endek dicaritakeun kuari mah urang kabehan supaya bisa hiber. Dek dibere jampena. Tulis. Abe urang kabeh bisa hiber. Bismillahirrahmanirrahimil akbar. La ilaha illallahul jalilul akbar. Geus ditulis? Si hade. Awas, hati-hati nulisna. Awas sanajan direkam sok eueuh kana rekaman. Ieu jampe hiber ieu. Jampe hiber. Syekh Maulana Hasanuddin hiber ti Banten ka Mekah ieu jampena. Syekh Syarif Hidayatullah hiber Cirebon, Banten, Mekah jampena ieu. Awas hati-hati. Sunan Kalijaga hiber ieu jampena. Mantak hati-hati mah ieu. Lain sembarangan, awas. Sekali deui, bismillahirrahmanirrahimil akbar. La ilaha illallahul jalilul akbar. Wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Wa qad khaba man hamalahu zulma. Ah, balik terus ke. Ke sia haliber kabeh. Wah, atuh aing teu bisa hiber sia hiber. Cilaka aing geus sakitu bae lan. Bahaya. Parangsana ilmu babari meureun. Masya Allah. Almarhum Abah ti dieu berangkat ke Banjar. Berangkat jam 7 sampai ke Banjar jam 10. 7, 8, 9, 10 hanya 3 jam. Kaget ti dieu berangkat saat eta jalan henteu terlalu bagus tapi 3 jam. Kaget ku lagi keur ngaji Abah datang, ya Allah. Percaya tuh percaya. Begitu kula menghampiri diajak dahar kurang ke Jogja. Berangkatlah jam 11 di Banjar ke Jogja. Set. Sampai Jogja cuma jam 3. 12, 1, 2, 3, 4 jam. Di kumaha coba eta? Ieu babacaan eta tah. Babacaan eta. Dipraktekkeun ku kula waktu guru kula di Garut maot. Ajengan Abdullah ah boga ijazah ti Abah, berangkat ti dia baca ku kula sat 2 jam sampai Garut. Kula sorangan heran. Iyalah babacaan dibaca ku Habib Rozak ngabagen, dibaca ku Ki Pudoli kempes ban, dibaca ku Ki Jamal lihat hulu, wah teu datang-datang wiridan lah ieu ieu keneh. Tapi kumaha nu macana Habib Rozak geus kikiran hadena aya kula disungkurkeun, wuh ngaguling ka empang. Ieu kok Kangjeng Nabi bisa hiber, wali-wali bisa hiber. Masya Allah, lamun urang nyaritakeun Syekh Mansuruddin di Mekah napak sancang, set datang ke Banten. Lamun Syekh Abdul Muhib Pamijahan di Mekah, set datanglah ke Tasikmalaya. Geus puguh para wali-wali sanga. Syekh Khalil Bangkalan bisa hiber. Pernah Habib Rozak hiber katembak, ceh. Hancur. Ke ieu wiridku hebat lamun dipake ku batur. Ke ieu wirid istimewa amat lamun dipake ku batur. Ke ieu wirid teh betapa luar biasa. Atur salam Habib Lutfi, Habib Lutfi kadang-kadang hiber. Habib Lutfi. Gus Dur kadang-kadang hiber. Kan tilok bebeja. Habib Rozak mah endek nage geus bebeja, gua terbang nih ya. Gua terbang nih ya. Manja duk nduk hiber bebeja. Ya Allah, kok mau Haji Pendi mah ya aing dek hiber ya. Ya, gua lagi di atas ya. Gua lagi di atas ya. Cak anaknya mah, besok kita bawa ke Grogol ya. Aduh, murid aing gagal kabeh. Iya bisa hiber. Memang kumaha kitu nu mantap bisa hiber. Dina hadis Muslim dijelaskan. Cek Gusti Allah Kangjeng nyaritakeun, abdun khayyarahullahu baina ayyutiyahu zahratad dunya wa ma indallah fakhtara ma indallah fabaka wa baka Abu Bakar. Masya Allah. Cek Kangjeng Nabi aya seorang hamba anu dititah milih ku Gusti Allah baina ayyutiyahu zahratad dunya, antara kemewahan dunia jeung kemewahan ma indallah, fakhtara ma indallah, hamba tersebut memilih kemewahan anu aya di Allah. Teu pernah sebersit tai kuku acan Kangjeng Nabi mencintai kemewahan dunia. Teu pernah segede sireum-sireum acan Kangjeng Nabi resep kana dunia, menganggap dunia teh bangke. Pernah sahabat ditanya itu naon? Bangke tuan. Nu bogana resepeun henteu kana bangke, nu mantak dipiceun ge tersepeun. Allah leuwih tersepeun kana dunia tibatan nu boga bangke terhadap bangkena. Kangjeng Nabi mah eueuh setik-etik acan cinta dunia. Ketika teu aya cinta dunia, eueuh nu ngahalangan. Nu mantak Habib Rozak Haji Pendi teu bisa hiber, berateun ku Vespa, berateun ku Mio, berateun ku Avanza, karunggoni geus ambalayah di otakna. Wah, otak teh lain pinuh ku Allah, tapi bermacam-macam nu unik deui. Resep ka urang Lampung nu putih, anu galak teh ka salaki. Iya, ndek hiber berat ku Vespa. Ndek hiber, oh malah hayang kumaha carana cek Fudoli ieu. Hayang ganti, hayang ganti ye. Tina Avanza ka Kijang, alhamdulillah geus ti Kijang hayang ka Fortuner. Pancena kieu ngomongna kita nyanana ngomongna kitu. Sok Fortuner. Di Inggris-Inggriskeun. Eta lah nu mawa teu bisa hiber. Eta lah perusahaan nu bisa teu mawa hiber. Kiai kajeun jago hadisna, jago tafsirna. Tetapi salah ngagunakeun hadis jeung tafsir, boro-boro hiber ka langit, boro-boro hiber cara wali sanga, hiber di imah Ahok. Salah. Mun eueuh di jero hate segala rupa dijamin bisa hiber. Lamun Kangjeng bisa hiber minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha, apakah urang kudu nurutan ti dieu ka Masjidil Haram, ti Masjidil Haram haju urang hiber ka Masjidil Aqsa, ti Masjidil Aqsa haju naik ka Sidratul Muntaha, can kaburu ge naik ka Sidratul Muntaha geus dibredel sia ku tentara Yahudi. Kula ge waktu geus ka ditu geus sieun bae eta. Deuk ka Masjidil Aqsa cek ka Jagus asana urang paeh cenah di ditu. Terus adik-adik kula ulah ka haji asana urang paraeh cenah. Wah, ieu mah teu beres. Nu diajak borangan kabeh. Borangan kabeh. Tah. Urang kuari mah maningan ge cerita diri urang supaya bisa hiber. Tetapi lain hiber cara Kangjeng Nabi. Anu jelas mah urang menyaritakeun Isra, subhanalladzi asra. Lamun urang nyaritakeun dina thariqah, seluruh thariqah, Isra adalah berlambang satu perjalanan. Di malam hari berarti di kegelapan hati untuk mendapatkan cahaya. Sebagaimana Kangjeng Isra Mi'raj mendapatkan cahaya. Artina cahaya bisa singgah di singgasana ilahi. Babarengan jeung Gusti Allah, tanda barengna jeung Gusti Allah dibere oleh-oleh. Urang ge lamun tas mana ditanyakeun ku pamajikan, mana oleh-olehna? Ye, tek asli berarti. Satu kali deui Ki Jamal mana oleh-oleh? Oleh-oleh malulu. Nu kamari ge can beak. Nanyakeun oleh-oleh malulu. Nyandung aing sia. Bau. Gagah amat teh si budak. Oleh-oleh teh lain naon, tanda bahwa urang bener tas di ditu. Kangjeng dibere oleh-oleh salat. Sakumaha Kangjeng dibere oleh-oleh salat, lain sembarangan salat, tapi ternyata cek Gusti Allah, Muhammad bawa ieu oleh-oleh sampaikan ke umat anjeun. Ketika umat anjeun hayang kapanggih jeung kaula, ieu lah laksanakeun salat. Ketika urang salat bisa kapanggih jeung Allah. Nu mantak teu meunang barang dahar, teu meunang ngomong sembarangan, teu meunang gerak-gerak di luar aturan. Sebab naon? Urang keur kapanggih jeung Allah. Sok geura laksanakeun. Sholli, Allahu akbar. Mulai karung aya. Insyaallah. Cak Allah salat sih kitu. Masa aya karung ayam? Allahu akbar. Jahe cikupa. Ih, cak Gusti Allah nu bau dibawa salat. Nu bau mah, nu bau mah antepeun di imah. Allahu akbar. Citikar dan lain-lain sebagainya. Lain salat cek Gusti Allah kos kitu. Aing moal manggihan, moal manggihan. Nah, maka mulailah ulang Israkeun. Imam Ghazali dina Ihyana, Syekh Abdul Qadir na Silul Asrarna, Syekh Maghribi dina Tukilanana, Abu Hasan Asy-Syadzili dina Manakibna nyaritakeun Isra umat Kangjeng mah ye awak urang zahir Israkeun geura ka jero kalbu, tinggalkeun awak, Israkeun geura ka jero kalbu, sebab di kalbu cek Imam Ghazali aya Baitullah, Tawafkeun geura diri urang di Baitullah. Di Baitullah aya Allah. Bisa ngaisrokeun awak urang ka kolbu, ti kolbu urang tawaf sebab di dinya aya Allah. Hadirkeun dengan cara tersendiri, urang bakal kapanggih jeung Allah. Ya Karim, indah. Lamun tadi Habib Umar nyaritakeun kelazatan ibadah, lamun tadi Habib Umar nyaritakeun keindahan ibadah, ndek bisa lazat jeung indah kumaha lamun qalbuna encan akur jeung qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Bersihan heula. Bahagianya kesucian hati yang indah mengingat Allah dalam ibadah. Lamun hati nu suci inget ka Allah ge, tinggal urang introspeksi. Ai aing lobaan inget ka naon sih ieu kolbu aing. Sok geura introspeksi urang. Masya Allah karib. Mantap kula tadi berang ngobrol jeung sababaraha tokoh pada mingguan. Nyaritakeun seputar gubernur-gubernur, nyaritakeun seputar menteri, nyaritakeun seputar presiden. Ujung-ujungna aya bahasa kieu, iya ya kiai ya. Mendingan juga kita cari presiden yang bisa syahadat, jangan asadu-asadu aja sakira teh. Yang mantap asyhadu alla ilaha illallah. Kok presiden kita nggak bisa baca syahadat sih? Atuh sia nu milih tolol meureunnan. Aing onam. Sia nu milih, sia nu nyawad. Di presiden urang acadu-acadu. Cenah aing ge cak sia. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ketika pucuk umun hiber ke Mekah, babacaanana lain tadi, babacaanana lain tadi, peureum ngahareup matahari diketigkeun cin salabin. Aya bahasa kadituna Ki Jamal nu bisaeun, aing mah teu bisa. Ki Jamal bisa nya nama deket ka Baduy, nyana guguruna ka Baduy. Begitu keur hiber set cek Maulana Hasanuddin, sial teh budak hiber. Langsung Maulana Hasanuddin maca bismillahirrahmanirrahim akbar, la ilaha illallah jalil akbar, moal diteruskeun pokona hiber baheula nya. Saya bisi direkam pan. Ke bisi sia ngawirid eta bae. Hiber set datang ke tengah-tengah ditoel. Syekh Maulana Hasanuddin, hei, hah? Ngadu balap sih jeung aing. Batur mah balap teh di angkasa, batur mah balap di luhur. Urang mah balap teh kan sakadar di sirkuit. Urang mah balap teh cross dan lain sebagainya. Syekh Maulana Hasanuddin di luhur. Awas ya, ayo babarengan. Tetapi awas ya nya, ngadu. Lamun sia mapatkeun babacaanana sia menang, aing eleh. Tapi lamun aing nu menang, sia eleh. Oke, sasalaman di luhur. Tet. Bajakeun ku Syekh Maulana Hasanuddin nu tadi babacaanana Bismillahirrahmanirrahim akbar. La ilaha illallah jalil akbar. Anatil wujuh moal diteruskeun. Set, baca ku dia. Teu bisa. Teu bisa langsung turun ke handap, turun ke handap. Tulung. Tulung cak cenah tulung. Baca. Dibacakeun ku cenah bin salabin bin salabin. Tetep we tulung, tulung, tulung. Gubrag ka laut. Lamun ku Syekh Maulana Hasanuddin teu ditulungan, koit di laut. Tapi Syekh Maulana Hasanuddin inget ka Kangjeng, Kangjeng teh rahmatan lil alamin. Turun Syekh Maulana Hasanuddin, cekel, lempang di luar laut. Ora bisa. Baduy campur Jawa kieu teh ya. Tungtun ku Syekh Maulana Hasanuddin napak sancang di luhur cai, lempang di luhur cai. Masya Allah, wiridana nu tadi. Lamun dek ijazah siap. Sapi dua. Moal manjur. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, layakna dilanjutkan cerita Isra supaya mendapatkan cahaya, tapi lain cahaya lampu. Urang tipoe hayang mendapatkan cahaya lampu mah gampang, tinggal datang bae ka toko lampu ndek meuli sabaraha watt gampang. Tetapi cahaya ieu adalah cahaya ilahi. Ketika urang geus mendapatkan cahaya ilahi, hate urang aya mataan, hate urang aya celian, hate urang aya irungan, hate urang aya sungutan, tur ngabogaan jangjang, ternyata hate bisa terbang melayang ke alamil malakut rabbil alamin. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, henteu kudu cerita-cerita anu jauh-jauh, wali-wali nu aya di urang bae ge luar biasa ti mimiti kitu Madura, Jawa Timur, Jawa Tengah, termasuk Jawa Barat, Banten, hayang sakumaha dongeng tentang kakhawarikan, tentang keanehan kaenah, keanehan-keanehan para aulia-aulia Allah. Nu jelas, nu jelas urang hayang kapanggih jeung Gusti Allah Mi'raj, laksanakeun salat, sebab ieu merupakan oleh-oleh Kangjeng Nabi hasil Mi'raj mukalamah jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tinggal teangan ilmu salatna nu rapi. Aya henteu di SD belajar salat? Teu aya. Di SMP, oh, SMA, oh. Belajar salat, belajar salat hanya di pondok pesantren. Hayang bisa salat nu bagus di pondok pesantren. Kade make pondok pesantren, pondok doang. Haji Pendi ti orok hirup di pondok can becus-becus datang ka kuari. Wah, datang ka paeh nya di pondok mah terus. Tah, pondok pesantren. Tetapi pondok pesantren lagi nu bener-bener memahami tentang makna salat. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun urang nyaritakeun tentang Isra, ieu adalah merupakan perjalanan di tengah malam, yakni di kegelapan mata hati untuk mencari sinar ilahi. Tentu kudu aya anu ngabimbing, henteu bisa sembarangan, maka dibutuhkanlah seorang mursyid untuk membimbing ke arah cahaya supaya bisa mi'raj urang. Mi'raj lain berarti naik ke langit kahiji, kadua, katilu. Allah mah lain di aras, Allah lain di Sidratil Muntaha. Allah dina Al-Qur'an dijelaskan, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, urang bareng jeung Allah. Wa huwa aqrabu min hablil warid, Allah leuwih deukeut tibatan urat genggerong. Wa fi anfusikum afala tubsirun, di diri urang coba perhatikeun aya Gusti Allahan, apakah maneh henteu neuleuh mata hate, mata hati anjeun kabeh. Maka mencari Allah lain kudu naik ka Sidratil Muntaha, tetapi naikkan diri urang setelah ninggalkan dunia jeung makhluk, insya Allah urang bisa mendapatkan cahaya. Ketika cahaya eta aya, nikmat kakarak lazat. Iyalah qad aflaha man tazakka, bahagia jelema anu bisa ngajernihkeun, ngamurnikeun hate. Tinggal kumaha tuh kiai carana? Gampang, gampang, euweuh nu sulit. Ya Habib Rozak ge mah geus bisa hibernya geus eta. Aya bangsa 5 meter malah. Aja nabrak tangkal kalapa. Ge. La iraha deui, insyaallah urang teruskeun wiridan nu tadi. Saha nu nyaho aya nu kataekan. Minimal ulah waka urang berangkat ke Mekah, ka Banten ulah waka. Urang beberangkat mun aya jahe. Masya Allah, muanya heueun nu kolot indah. Cak nu kolot tadi aya kok kuari eueuh. Ka mana nya? Teu kebal urang aya deui tadi set. Cih, kuari aya deui jagana teh. Isuk kitu deui. Ke aya deui, ke eueuh deui. Pamajikan ge moal ngadak, moal nyangka wali ka eta salaki. Asana pemaksa laki aing jurig meureun ieu. Asal aing kawali mah jauh. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, mirajkeun diri urang ti jasad urang ka kolbu, isrokeun kitu diri urang ti jasad urang ka kolbu, mi'rajkeun kolbu urang ka ruh, bakal datang ka sirrun min asrarillah. Didinyalah bakal mendapatkan kelazatan jeung keindahan. Saha contona? loba di Indonesia mun dicontoh-contohkeun ngan jelema kos kitu makin luhur makin lalagaan, makin luhur makin teka tebak, bahkan loba kaciri-kaciri nu salah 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 salah. Urang lamun nyaritakeun keluhuran Habib Lutfi luar biasa, tetapi kadang-kadang Habib Lutfi nyanyi tapi beda jeung ieu nyanyina, lain deui. Ieu mah nyanyina ka ditu arahna, ieu mah ka dieu arahna. Habib Lutfi nyanyi, Gus Dur sok nyanyi, mantak ulah kaget lamun kula peuting nyanyi, ulah kaget boga kula ge nyanyian-nyanyian. Sebab seorang mursyid itu harus lengkap, paham tentang lagu-lagu, paham tentang syair-syair. Aya cerita Imam Syafi'i tentang syair, jago syair Imam Syafi'i, tapi syair melalui kewalianana. Cuman waktu ke 12.30, insyaallah iraha deui dicukupkeun sakieu. Oleh-olehna bae urang perbaiki ti Kangjeng Nabi ialah salat, ngaler ngidul ngetan ngolon tetap urang salat. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, perbaiki salat urang, kemudian urang di akhir adalah ngadua. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم، ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. يا الله يا رب العالمين، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, panitia membisiki kula seberapa tepati hafal sehubungan keur ngabangun, saha anu hayang milu melalui kapal ieu, ieu urang babarengan maca sholawat. Kotakna siapkeun. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, tawassalna bibismillah wa bilhadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah, ilahi salimil umma minal afati wan niqma wa min hammi wa min ghumma bi alil badri ya Allah, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, tawassalna bibismillah wa bi hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah. ala yasin habibillah ilahi sallimil umma minal afati wa niqma wa min hammi wa min umma bi lil bari ya Allah salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim. Wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum.